asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Dipayun abah sareng ibu ngaturkeun nuhun ka sadayana para thalibin thalibat, para santri-santriat Pondok Pesantren Al Jubriyah anu parantos kembali deui ka bumina masing-masing, anu urang sadayana sok libatkeunana alumni anu gaduh inisiatif multaqo atau nabi ngayakeun pertemuan setiap setahun sekali pikeun ngagugurkeun kewajiban dina menjalin silaturahmi mabdi diantawis sifat-sifat jalmi pasek sakumat tertera dina Al-Qur'an kurang dipelajari. Alladzina ya'buduna Allah alladzina ya'buduna Allah hiji sifat jalma munafik anu ngabatalkeun jalir janji ka Allah Subhanahu wa taala dina ucapanana maranehanana ngomong iman ka Allah tapi namun berupa perintah Allah teu dilaksanakeun. Nu di antara perintah Allah teh nyata silaturahmi, nyata nepungkeun kanyaah, nepungkeun babarayaan. Dina masalah keluarga aya anu ngitung karena nasab sepertos rai, raka, saibu, saramah, tenabi saibu itu adalah saudara kita. Teras oge aya anu secara umum nyaeta rahimna atas asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sami sahadatna kayak tadi dulur disebutna dulur seagama. Maka pikeun urang para thalibin thalibat santri-santriat itu rahim nanti adalah Pondok Pesantren Al Jubriyah. Jadi hidup adalah saudara saguru saelmu, maka hubungan baik harus selalu dijalin gitunya. Bade unggal dinten langkung sae teu tiasa unggal dinten kontekan samingon sakali, teu tiasa samingon sakali kontekan karena berbagai kesibukan sasasi sakali, teu tiasa sasasi sakali nya minimalna satahun sakali sapertos ayeuna. Ku kakuping ku abah alhamdulillah wa syukurillah, walaupun keluaran Pondok Pesantren Al Jubriyah tidak semua menjadi kiai, menjadi ustad atau ustadzah, tapi alhamdulillah informasi nu kasera nu katabi ku abah semua kalian dalam kegiatan positif. Mudah-mudahan langkung dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu tos rumah tangga cing sakinah mawadah warahmah, anu nuju arusaha cing beuki berkembang usahana, bari ulah hilap diniatan ku niat anu sae, anu jarani ustad oge cing beuki barokah ilmuna, sami ulah hilap niat anu sae, lantaran insyaallah dengan niat yang baik itu akan melindungi amal-amal kita. Amanah ti abah kasadayana baik kanggo para alumni atau nabi anu masih kana mukimin. Hidup kapungkur ku abah di dieu diajak wiridan maca rotibnya. Nah, rotib itu jangan ditinggal. Setiap hari harus dibaca. Waktuna sebelum tidur, pada maghrib, pada isya. Nu diamasna bade rotib al-atos, bade rotib al-hadan.
Yang sudah memiliki 2 rotib ya sebaiknya dibaca dua-duana, rotib al-atos, rotib al-hadad maghrib, rotib al-atos pada isya. Itu padilahna kanggo naon, manfaatna kanggo naon. Sengaja kuabah teu dicarioskeun padilah-padilahna karena bisi mengkolkeun niat gitu nya. Ngan sakelumit tentang rotib itu, amalan rotib teh kanggo ngahandle 4 permasalahan dimanapun Anda berada, dimanapun Anda berdiam, terus menjadi apapun status Anda, dimana rek ibadah pasti aya nu ngahalangan. Nu ngahalangan teh 4 rupa. Hiji, urang sadaya bade ibadah teh dihalangan ku setan. Nu kadua aya nu kadua urang rek ibadah teh dihalangan ku dunia. Nu katilu urang rek ibadah teh dihalangan ku makhluk. Nu kaopat urang rek ibadah teh dihalangan ku hawa nafsu. Di mana baik anjeun linggih pasti eta menjadi rintangan Anda ketika Anda akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Arek ibadah pasti dihalangan ku setan. Sehingga banyak orang-orang yang tadinya akan beribadah lantaran kasaben ku setan jadi teu tulus ibadahna. Aya nu rek ibadah lantaran berhasil tidak tergoda oleh setan tetapi tergoda oleh dunia. Itu bukti tergoda oleh dunia ketiadaan dunia atau orang kefakiran, miskin, balangsa, loba ngajadikeun jelema menjadi tidak mau bergerak dalam ibadah lantaran naon? Lantaran teu boga duit, rek salat teh teu boga duit jadi teu sumang, ngetrek ngaji teu boga duit jadi teu sumang. Nah, itu kendala. Nu kaopatna anu katiluna rintangan ibadah itu makhluk. Makhluk teh nyata babaturan, kenalan. Orang-orang itu tidak semua orang yang kita kenal itu mencintai kita, tapi tidak semua juga orang yang mengenali kita itu membenci kita. Nu paling bahaya urang boga babaturan anu jadi ngahalangan karena ibadah gitu nya. Nah, terus nu kaopatna adalah hawa nafsu. Tah, di mana anjeun ngamalkeun rotib, baca rotib setiap hari, itu rintangan-rintangan obat eta bakal teu aya. Setan moal ngagoda anjeun, dunia moal menyulitkan Anda, dan makhluk-makhluk tidak akan membahayakan Anda, termasuk hawa nafsu oge moal mengendalikan Anda gitu. Jadi artinya amalan rotib ieu keur nu can baroga duit ngadatangkeun duit, keur nu geus baroga duit moal ngadatangkeun sombong dina hatena, keur ayeuna anu boga babaturan walaupun banyak kata teman-temannya tidak akan berbahaya bagi dia. Oke, urang boga hawa nafsu, ieu hawa nafsu moal ngajak kana teu benar. Lantaran dina Al-Qur'an inna nafsa la'amaratu bisu. Hawa nafsu teh ngajak teh kana teu benar. Tah ieu rintangan semua orang itu pasti dipastikan ada, pasti dipastikan mempunyai. Tapi tidak semua orang memiliki naon istilahna memiliki solusina. Kesadayana mata ayah jalmi nu masantren puluh-puluh tahun tapi akhirnya jadi sesat. Banyak orang yang masantren tahun-tahun tetapi dia tidak berkembang baik dalam ilmu ataupun dina urusan dunia. Banyak orang yang belajar ilmu masantren tapi setelah puluh-puluh tahun masantren kembali ke masyarakat dia jadi sampah masyarakat. Tidak ada arti dalam hidupnya. Non sababna lantaran dirintangi kuno obat tadi teh ku setan, ku dunia,
atau ku makhluk oke ku hawa nafsu. Jadi amanat Abah tidak ulah ninggalkeun roti itu hanya sekelumit ya. Eta mah hanya ukur sakepret pelindung untuk Anda sehingga Anda bisa aman diam dimanapun. Cita-cita hidup bakal selalu tercapai lamun anjeun ngamalkeun roti. Kejahatan sebesar apapun, arek dunia lubruk ke, arek langit murah ke, arek aya banjir tsunami ke, arek aya wabah penyakit naon ke, Anda akan selamat lamun ngamalkeun roti. Terjadi paila minangkana pandemi misalkan bertahun-tahun susah ekonomi, Anda tidak akan kelaparan kalau ngamalkeun roti. Atau terjadi paham-paham sesat model ayeuna, paham-paham Wahabi, paham-paham Syiah, rampok-rampok akidah. Kalau Anda mengamalkan roti, Anda dijamin tidak akan sesat. Tapi lamun ngalepaskeun roti, Allah teu bisa jamin. Setinggi apapun ilmu kamu, selama apapun kamu mesantren, tapi lamun teu ngamalkeun roti, tidak ada jaminan Anda akan mendapatkan hidayah dan terus di dalam hidayah didinya eueuh hahalang ke setan ngagoda dina jihad ilmu anjeun. Didinya teu aya hahalang keur anjeun pikeun anjeun dina digoda ku dunia. Anjeun teu boga pelindung dari kejelekan makhluk. Anda tidak mempunyai perisai dari kejelekan hawa nafsu. Lamun hidup di mana baik ngalepaskeun roti. Ketika Anda sudah berhenti tidak baca roti, maka Anda membuka benteng-benteng yang Anda pasang sendiri sehingga setan bakal asuh, dunia bakal ngagoda, manusia akan membuat Anda menderita dan hawa nafsu akan membuat Anda hina. Jadi roti tong ditinggalkeun, sok sanajan geus teu di Al-Jumriyah. Boleh jadi Anda di Lampung, boleh jadi Anda di mana wae, tapi lamun dibaca roti, insya Allah itu akan menjadikan Anda selamat dari 4 hal yang menjadi rintangan. Anjeun bakal selamat di setan, anjeun bakal selamat di dunia, anjeun bakal selamat di makhluk, anjeun bakal selamat di hawa nafsu. Itu amanat Abahnya. Dan untuk wirid-wirid tambahannya bisa Anda tanyakan langsung kadieu secara musabahah mulut ke mulut seperti mengikuti pengajian hari Rabu. Jadi kamari ge kapuping ku Abah alumni hoyong ngaos deui. Bagus, pengen ngaji itu bagus. Tetapi itu upami ngadamel deui waktos Abahna tos pada teuing mangawe bade ngiring ngaos mah dinten Rebo enjing-enjing dimulai dari jam 8 kita baca Yasin, terus baca roti, terus deui ayeuna baca terus ayeuna Sapina Sarah Sapinatun aja kasih saja. Terus ngaos naso Ihudinia, terus ngaosika tilu sampai duhur. Yang jauh, yang dekat silakan datang. Untuk yang di luar kota rindu pengajian ya bisa ambil Rabu terakhir atau dina waktu hari Rabu pas tanggal merah daripada main ke itu kadir geus mending kadir ka pasantren. Gitu nya. Itu untuk memenuhi kebutuhan kebutuhan ilmu agama bagi para alumni yang sudah berada di rumah masing-masing dengan kegiatannya masing-masing. Kade ulah liren ngaos, gitunya, ulah liren ngaos. Nah, upami hidup teu aya kegiatan ngaos kanu sanes di Al-Jumriyah itu naon istilahna di pondok pesantren Al-Jumriyah itu tidak ditutup untuk kebutuhan ilmu. Jadi anjeun butuh naon bae dina urusan ilmu datang ka dieu. Gitu nya. Nah, terus dia tambahan wiridan ke aranjeun. Untuk laki-laki jampe supaya maneh eueuh dongeng teu boga duit.
Pan urang mah duit wae nih. Selama ada uang dunia aman. Tidak ada uang dunia kacau. Ayo lalaki lah jadi malingna kadeula kayak ketawe. Jadi kalau hidup santri al-Jufriyah harus mengenali amalan-amalan gitu kan. Karena satu murafaqah al-muwafaqah. Kita kalau ingin masuk gerbong atau nan hayang kasebutkeun rombongan anu kudu sarua. Nah, amalan para wali, khususnya Bani Alawi, khususnya amalan para habaib untuk menanggulangi kefakiran atau untuk menanggulangi dunia. Tapi ka aya dongengna teu boga duit tah di para habaib eueuh dongengna gitu. Jadi mustahil para habaib teu boga duit lamun nu ngamalkeun ajaran-ajaran kakek-kakeknya gitu. Lamun Habib nate ngamalkeun ajaran kakek-kakekna, itu Habib akan miskin, lebih miskin dari kamu gitu ya. Lebih balangsak tinimbang lain Habib, lebih ripuh hirupna tinimbang lain Habib gitu. Lamun eta Habib teu ngamalkeun ilmuna. Nah keur anjeun lalaki itu wabah dijajahkeun nyaeta untuk menanggulangi masalah keuangan Anda. Kenapa? Nanti di dunia, hidup di dunia sebagai pendaki itu harus zaman ayeuna kudu loba duit. Nah make kudu loba duit supaya batur kabintaeun oh geuning cicing dina agama teh teu susah. Gitu nya, cicing dina agama teh teu susah. Kita bukan untuk menyombongkan diri, tidak boleh. Urang sombong kudu kana tepat. Takabur ilal mutakabir sodako. Sombong kanu sombong eta karena sodako sanu sombong teh nu tara ngaraji nu tara sarola. Tingalikeun urang banda ka maranehanna. Bila perlu urang boga mobil pake numpang halusna. Baju numpang mahalna untuk menghadapi atau untuk berkunjung ke orang-orang seperti itu. Temenang kurang datang kanu tara sholat pikawatireun. Sepak beungeut. Baju kuleuheut itu tidak boleh. Haram. Naon sababna? Karena mereka akan bakal merasa tuh geuningan halus kana dewe. Si itu mah teu sholat kuleuheut. Si itu mah sok sholat ucel. Si itu mah sok sholat teu boga duit. Dewe mun tara sholat boga emeng. Dewek mutara ngaji dewek, nah gitu kan. Nah makanya jangan kamu nyamperkeun ka jalma-jalma anu para rasek mutara ibadah dengan penampilan yang mengkhawatirkan. Gitu ya. Nah di antara naon dina sholat Jumat pelebah imam calik antawis dua khutbah. Imam khutbah kata geus beres khutbah kaiji geken yuk. Nah waktu itu dina waktu itu anjeun ulah ngahulang, anjeun ulah ngalamun, tapi anjeun kudu zikir ka Allah dengan cara naon membaca surat Al-Qadar 7 kali. Inna anzalnahu fi lailatul qadar sampai katamat 7 kali kita. Dari catat bahwa khotib diu urang sebagai jamaah atau urang sebagai mustami atau urang sebagai jamaah Jumat baca inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu wa ruh fiha bin rabbi min kulli amrin salam dia atama wa'il 7 kali. Orang kumaha ke imamna si khotibna nang putri terus khutbah tidak apa-apa. Lantaran dina khutbah mah teu disyaratkeun kudu ngarti. Nu penting khutbah kadenge. Jadi itu khutbah kurang wiridan, itu khutbah kurang undang itu tidak merusak amal Jumat Anda. Karena kadenge khutbah. Jadi dina khutbah mah teu disyaratkeun kudu ngarti. Jadi misalkan can beres maca inna anzalnahu 7 kali can beres khotib nangtung manten terus khutbah deui
biarkan khotib khutbah urang muluykeun maca surat Inna Anzalnahu 7 kali ditambah jeung ya Ghaniyu ya Mughni 40 kali ya Ghaniyu ya Mughni 40 kali. Setiap 10 kali diselangku Aghnini ya Ghaniyu ya Mughni 10 kali Aghnini ya Ghaniyu ya Mughni 10 kali Aghnini. Nah itu sampai ka ayeuna non lamun khotib misalkeun geus beres manten masuk ka pangimaran urang can beres ya Ghaniyu ya Mughni bereskeun lah sampai selesai 40 gitunya 40 balik. Eta tambahan wiridan teu anjeun para alumni ataupun mukimin anu di aya di Al-Jubriyah. Kalau itu Anda amalkan, kalau itu Anda lakukan, kalau itu Anda tidak tinggalkan, mustahil Anda hidup dalam kemiskinan. Teu kahati ku akal jeung teu kahati ku syara lamun anjeun hidup balangsa. Teu kahati ku akal, teu kahati ku syara mun anjeun hidup balangsa. Ketika Anda mengamalkan itu, setiap khotib duduk kurang maca Inna Anzalnahu 7 kali, geus beres 7 kali ya Ghaniyu ya Mughni Aghnini dibaca setiap 10 kali Aghnini, setiap 10 kali Aghnini ya Ghaniyu ya Mughni 40 kali ya Ghaniyu ya Mughni semenang 10 kali Aghnini ya Ghaniyu ya Mughni menang 10 kali Aghnini. Kedua ya Inna Anzalnahu 7 kali ya Ghaniyu ya Mughni berapa kali? 40 kali. Setiap 10 kali diselaku Aghnini. Nah itu selesaikan ulah tagiweur ku khotib waktuna tim meeting khotib diu sampai ka selesai urang ngawilidkeun eta khotib minangkan geus beres khutbahna terus masuk ka pangibaran tenang we urang ai can beres mah bereskeun gitu nya bereskeun. Nah jika itu Anda dawamkan lamun ku anjeun eta didawamkeun maka mustahil aklan wa syar'an, mustahil cek akal, mustahil cek syara anjeun hirup balangsa. Nah, abah ngajajakeun eta ka hideung sadayana ajan cintukum kanggo istri. Baik mukimin ataupun alumni nu masih kene aya di dieu hidup masih ngamalkeun amalan sakumahan biasa pada subuh yasin, pada asar adalah waqiah gitu kan, terus pada maghrib surat sajdah, pada isya surat tabarok ya. Nah kusok awalna kala Jumatan nah ya deui wiridna keur awewe mah mana nyata kanggo istri itu sholat duhanya ditingkatkan. Yang sekarang 2 ditingkatkan, usahakan maksimal 8. Seluruhnya sholat duha 12 rakaat. Kita ambil yang 8. Itu amalan Imam Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad nungarang kitab Nasruddiniyah. Suratna aya itu untuk sagawakanon untuk sakumakaya. Rakaat pertama pada Fatihah suratna baca wasyamsi waduhaha. Rakaat kedua pada Fatihah baca surat waduha. Rakaat ketilu pada Fatihah baca surat Alam Nasro. Rakaat keempat pada Fatihah baca surat Idza Jaa Nasrullah. Rakaat kelima pada Fatihah baca surat Idza Zulzilatil Ardu Zilzalaha. Rakaat kagenep baca surat sabada Fatihah Al-Qari'atu Mal-Qari'ah. Rakaat kagenep baca rakaat ketujuh baca sabada Fatihah surat Al-Falaq. Rakaat ke-8 sabada Fatihah baca surat An-Nas. Kekalar teh? Ya kalarnya. Jadi ulang. Jadi sholat duhana 8 rakaat. Madhabuna
Madhab urang sadayana madhab Imam Syafi'i itu 2 rakaat 2 rakaat. Jadi 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Jadi 8 rakaat teh seberapa kali salam? 4 kali salam. Nah, itu sholat duhana dicampur niatna, digabung. Usolli sunat duha wa sunat al hajat. Abdi sholat duha jeung sholat sunat hajat. Wal isti'adah jeung sholat mohon perlindungan. Jadi niatna tilu. Usolli sunat duha wal hajat wal isti'adah. Itu setiap niat itu. Usolli sunat duha wal hajat wal isti'adah. Beres-beres Fatihah. Rakaat ini baca wa syamsi wa duhaha. Terus rakaat kedua pada Fatihah baca surat wa duha, ya. Rakaat ketiga pada Fatihah baca surat Alam Nasr. Rakaat keempat pada Fatihah baca surat Idza Jaa Nasrullah. Rakaat kelima pada Fatihah baca surat Idza Zulzilatil Ardu Zilzalaha. Rakaat keenam pada Fatihah baca Al-Qari'ah. Rakaat ketujuh pada Fatihah baca Al-Falaq. Rakaat ke-8 pada Fatihah dibaca surat An-Nas. Itu 8 rakaat duhanya. Wajib amalkeun ke ayeuna kelak. Itu pun sama. Lamun ku hidup didawamkeun eta 8 rakaat salat duhana dengan niat yang baik tadi. Niatna sejak ngalaksanakeun takwa, nyata sholat duha teh kan muakkad, sholat hajat, sholat istiadah digabung, niatnya itu. Terus anjun terus continue, sesibuk apapun Anda menyempatkan itu, dan Anda menjadwalkan jam berapa, misalkan jam 8, jam 8 misalkan, Anda matikan dulu HP atau nanti dijilkan agenda, pokoknya jam eta saya sholat duha 8 rakaat. Laksanakan gitu dawam. Mustahil Anda pun hidup di alam dunia itu dalam keadaan sukses. Boga salaki teu gablek usaha, mustahil. Mane moal boga salaki ecek-ecek. Moal boga salaki kumis baplang duit. Eueuhan. Hah? Itu sholat duha 8 rakaat. Amal dan hidup di ayeuna. Baik pun mukimin ataupun alumni-nya anu sasih geus boga kasibukan atur jadwal karena waktu itu milik kita atur. Tah eta keur awewe sakitu. Selain daripada rotib tadi, rotib tiap malam jangan ditinggalkan. Lamun anjeun maca rotib, mane moal aya nu nyihir, moal aya nu neluh, moal aya nu ngabangkrutkeun usaha maneh, moal aya nu ngancurkeun rumah tangga maneh, moal aya anu ngagoda moal karena Anda memasang benteng. Tapi kalau Anda meninggalkan rotib, ku abah paling oge dibungkuas lebok we. Gitu. Lamun anjeun ninggalkeun rotib terus Anda curhat ke abah geuning hirup abdi teh kieu lebok we. Gitu, nya. Jadi rotib tiap malam jangan ditinggal, ditambah siangnya sholat duha 8 rakaat. Nah, itu untuk para tholibat santriat ajuriyahnya. Aya anu bunga teh beda di beda duit. Kan duit mah ya beakna. Ayeuna abah beda duit ka maneh 100.000 euang. Sampai ayeuna beak. Abah mere teh gudangna duit. Ku aja diamalkan sholat duha 8 rakaat rotib malam terus dibaca. Itu kanzun min kanzil arsy. Gudang aras teh ka anjeun dari ukur 100.000 nya. Amalkeun ayeuna dan yang bekerja itu pasti akan kena dengan hukum pertumbuhan. Mana nyata mayamal misqala dzarratin khairan yarah. Yang bekerja dia akan merasakan hasil kerjanya. Yang tidak bekerja dia akan merasakan penderitaan karena penganggurannya. Kusap maneh nganggur, yang pasti lobat nggak muncul, bapak kawin,
coba kabita gitu. Dua eta tiaba kasadayana baik untuk mukimin dan untuk mustawdinin. Oh nya, untuk mukimin dan untuk alumni etanya. Menang tadi bikin di kabatur menang. Itu untuk kamu, untuk anak kamu boleh, untuk orang lain tidak boleh. Di mana ku anjeun dibikin amalan eta kabatur tidak akan berfungsi karena tidak ada izin siapa. Itu untuk kamu dan untuk anak kamu, ya. Itu diantawisna. Atur nuhun, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.